linas anpa om linas kunaon aing jadi teu pati mangpaat hirup datpi ka sebelah jadi jelemana ngariung jeung batur ngatur nyarekon lain kitu kudu budak anyar ngatur komor rengoskan hakaneun mah surulut bagian batur disono itu tajong ieu sikat wah lain jelema teh iblis bungkeuleukan. Lain ngamak nyebut kitu teh apan ceuk Quran minal jinnati wanas. Nu kitu teh aya ti kelompok setan teu kadeuleu minal jinnati wanas jeung setan bungkeuleukan. Nu sok jadi setan bungkeuleukan, preman sok jadi jablay sok jadi setan bungkeuleukan, pejabat sok jadi setan bungkeuleukan, ulama ge sok jadi setan bungkeuleukan, da setan teh ulama. Muhun setan nu itu teh ulama pan guru besar di surga. Tak urang ge sok wanasna. Aya setan bungkeuleukan di dia. Mana? Tak geuning. A'udzu birabbin nas malikin nas min syarril waswasil khannas. Ceuk kuring. Mana kitu ka urang? Kul a'udzu birabbin nas. Gusti sing ulah teh pagorengna jejen. Minal jinnati wanas. Taudan anak ge. Ulah cinta leuweuhan, emosi. Goreng patut cepat kitu moal maju. Olo olo. Waktu tika tanggal 25 we hikam teh wae kieu. Teu ngomong kitu henteu. Nurani maneh di jerona kitu. Anu hayang geura balik mah emosi mah. Setan maneh. Nurani maneh. Duh, mun aing diomean kieu ti baheula. Dana kesok amak ke mana teh ayeuna teh. Mun aing tiba heula menang bingbingan kieu. Umur 25 tahun, 30 tahun saya geus. Leuwih gede manfaat hirup. Da eueuh nu ngajelaskeun kieu. Ka anak mah teh ka dinya. Saya belum pernah mendapatkan bingbingan yang sejuk, cerdas, ilmiah, praktis, sistematis, realistis. Bisa digunakan pengetahuan dipakai teh jeung batur nya euy pas wae didikan ti maneh mah mata orang pendidikan naon deui ah cenah kelanan tong makan naon deui nu maca Quran keun bae jarore ge tu geura lolobana kieu ngan kudu alus yang maca teh tungtungna nu alus jadi sombong ka mana mendi mamawa salon we. Hello. Keho. Kade dagang ubar, kade. Amun bodrek bisa keho. Bodrek, dek. Wes kadon, don. Lebah paramek balikeun gancangan. Paramek balikeun tukang speaker. Para. Tak itulah, piraku sugan kudu hideung hate ngomong sakitu-kitu emang. Lantaran nu dipuji teh nu alus maca Qur'ana atau nu alus teh kamana teh mamawa eta we diulem jeung ogo jeung lege rata-rata aing nyaho da saya ke pamimpin itu pembina tunggal LPTQ ikut bejakeun tukang kuro-kuro teh dinilai ku aing mah kawe ge juralit kuat dicarekan bebeakan saya mah ku koordinator di Jawa Barat. Pak Kiai, Dewan Hakim baru? Ya, saya orang belajar, Pak. Ya, praktek dulu. Aduh, itu. Biasa, pamengparan. Tajwid, senior. Lagu, senior. Adab, junior. Sebab jajian Dewan Yuri junior, adab aja lah. Nu disebutkan adab, nganilai ngelek Quran. Nganilai dangdanan, nganilai diuk, rurat renet, nukaran itu. Tenyaho di jerona, ya, kalimat pasohat, gelo. Naon ai pasohat eta cenah luai leuwih bibirna cing alus. Pasohat kitu patut pasohat teh balagoh. Yohar maknun kudu jungman saluhureun tata bahasa. Di Indonesia adab teh jadi ecek-ecek. Kusabab ana dititah nganilai adab, hesak wae cing. Adab sapengetahuan sa. Tampil kori pan berkurang adab mah. Sekali melanggar, kurang nilai. 5 kori percobaan nu tampil oleh hakim tajwid masih ada nilai.
18 pan patokan 40 tajwid. 30 lagu, 30 adab. Kalau lagu setiap ada variasi, pindah lagu naik ditambah. Lagu mak itu cara nganilaina. Tajwid di mana aya salah ngejetruk. Hopi ringan kurangi 1, jali kurangi 3. Lamun sakali kuro timbiti ti katungtung. Kop jali 10 kali beak 30 teh. Jadi jali-jali. Seri deui maneh teh. Seri tapi teu mantak ngarusak. Tong sok hayang disamserikeun. Aya mu balik lamun geus seuri terus jelema tidak ajak seserian. Pembahasan penting ka mana? Tah tah bangsa kudu tanggung jawab di akhirat. Adab juga dikurangi. Sekali salah kurangi. Dari 5 kori yang tengah itu. Dari 5 kori yang tampil, ketika dikumpulkan nilai, min. Hartina nilai nu disediakeun 30, ai kasalahan kuat 60. Jadi kori pan baroga hutang ka anu. Jangan Nurdin. Itu saya dicarikan ku koordinator. Pakai dewan juri baru ya? Iya, saya baru. Ini bukan desa, Pak. Jangan main-main, Pak. Ini provinsi, Pak. Da urang nyaho ketua teh ayah Sahid. Ari ayah Sahid mah nyahoan sahana, Pak. Iya biasa. Cek anggota bangsa sarukan ing kurcaci. Tu nya bijil bahasa lain hikam teh mah lain teh mah. Jejen asli jahiliyah teh. Nu ngaluarkeun kalimat kitu mah. Aya na ge pan sifat kitu. Sekali-kali perlu nu kitu. Karena dagor jelema sombong. Dicarekan anak cicing. Ya, lihat yang lain, Pak. Yang lain enggak ada. Yang lain paling berkurang 10. Jadi masih ada nilai 20. Bapak ini jadi min. Nilai. Oh. Jadi saya salah, Pak. Salah. Salah menurut Bapak, salah menurut kaedah tilawah. Jajian Nabi Ijil. Menurut kaedah berapa puluh kitab yang Bapak kuasai tentang kaedah tilawah? Bapak alumni mana? Saya sudah lama sih pengalaman. Oh, pengalaman jadi dewan juri sudah lama, Bapak. Baik. Kori nomor 1, kesalahan menjadi 45 sehingga 30 habis. 1, dia membaca ayat anu, kalimat anu salah dalam murojaah. Menurut ilmu sastra ini keliru. Menunjukkan kori ini tidak memahami balagoh, Pak. Sedangkan Quran itu kaya palawah wa kalamullah hijal, paling sastra tinggi bahasa. Pak, jadi dewan juri adab bukan buangan. Yang tidak mampu menilai tajwid, yang mampu menilai tajwid lagu belum tentu mampu menilai adab. Karena adab itu sastra, harus menguasai ukudul juman 350 bait, ukudul juman 1000 bait, dan jahar maklun 350 bait. Saya menguasai, Pak. Tentu ini salah. Min semua. Cukup ya, laporkan kepada ketua, laporkan kakang Haji Syahid. Oh, ayah dewan juri kiki ari maneh teu nyaho jelema eta. Tiba heula aing kana irung kopi we. Siratal ladzina an'amta alaihim, imam Mekah aina kitu patut. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ain naon eta? Ain lahan jali.
lahan total. Lamun anarek nyedak-nyedak, sia lain ngucapkan huruf Quran dia. Da ain mana tengah tikoro. Nomor hijil hurufna ge. Punten ah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Rada bener ta meusa. Nasta'in. Ciri kana irung tutup sebelah. Aya carana anak mah. Iyyaka nasta'in. Lamun kitu berarti angin kana irung. Makhraj ain tikoro, bijil kana irung salah alamat. Lain Quran tah mun anarek tetengkeuran. Iya kana tuh kana iru. Da kana tikoro mah moal kitu. Iya kana. Teu kapangaruhanna dari dia. Wa iya kana sta in. Oh in. In. Aya oge. Matak nasta in. Pisahkeun heula. Ta. Kuati kitu ku aing irungna. Ya budak Korea. Tiap ayah acara ditampilkan. Kayak gus beres acara kakaknya kayak main kape. Ayu watek ku macam nak ongkoh orang tak kulu tampil tapi yang dicarikan way. Kape yang dicarikan. Hartina aing nyaho bener. Nu leuwih ti kitu. Normatif. Nastai. Kana irung. Kukurin. Saya usul Pak Kiai, kalau ain seperti itu mulai tahun ini, bahula tahun 80-an, masukkan ke lahan jali, sebab menurut qadiyah syartiyah, idza antapa syartu intapal masyrut, kalau syarat kebenaran tidak dipenuhi berarti salah. Kiai Romli limangan Kiai Kabeh, wanuan dia datara, heuda bener murid itu ngomong teh. Bagaimana sepakat cek ayah sahin? Sepakat, cekuk. Matak, ongkoh karek nonghol, langsung jadi dewan juri tajwid. Tah jeje Karawang. Jadi juara anak, wih nungan nilai anak. Taktik ayah hormat ke. Kunaon aja ngantin diteraskan atau jadi dewan juri teh. Sae, nuhun, priyogi lajengkan. Lo bating hereina. Tungtung nama lain ngahirupkan Quran, ngarala untung tina musabakoh Quran. Ganti ban mobil anu karar itu dekawe hege maneh we lanjut tong memode kana urusan kitu tersek campur kitu sorry ya kitu kukik ngok kukituna kusabab urang mamaraca Qur'an ge letahna letah ajam keun bae nu jore ge tuh dengekeun ceuk anu halus sorana bari halus tajwidna sing getol maca Quran halus tajwidna ngan goreng sorana sing getol maca Quran goreng sorana tabari goreng tajwidna asal boga guru sing getol maca Quran fatwa berani belum ada yang mengeluarkan fatwa ini di dunia termasuk di Indonesia iya jalan mana. Oh, gitu ni ngaji ngaji jajan teh. Ima itu we, nu dipuji teh, nu alusor alus tajwid. Bari manehanna nake, teuing tadarus mah, kuro di kuliah nake tosot teh. Nu kado, urang contohan nu kahiji, kena bari kieu ge sorana geus peura. Wa ma utitum minal ilmi illa galila. Asuplah kelompok hiji. Nuka dua, tajwid alus ngan suara gore. Wa ma utitum minal ilmi illa galila. Tak itu sarua weda, tak suara ti Allah. Kalamullah kene sarua we kitu nu katilu kudu bijaksana sora jore tajwid jore mamma mautit titum minal ilmi laqo qolilla ku sabab dipuji jadi hayang mineng urang lolobana nu jore disurakan. Atau putus asa batur. Dorakan datang ungu siap.
teu bijaksana. Jadi tukang jebret-jebret. Rek kumaha jadi umat Rasul? Matak alhamdulillah ayeuna henteu ari pul pisan mah dari 2000 sakola rupina 50% mah nya pa pengawas. Reang tecek wahajengan jajan keun bae salah keun bae goreng ge. Nu ngak-ngekok macak pel. Cepat bupati hasilnya ulah jadi tukang, jangan jadi hakim Anda, tapi jadi dai. Dai mah tukang ngomean daur ulang. Hayu hakim mah mempone salah benar, salah benar, surga neraka, surga neraka, rek naon gawena jelema kitu. Kartos cu panjang ya, ngesek lah baliknya kan tadi kan hikam akhlak teh gitunya. Hormat ka indung bapa, pramuka di Sukabumi keur digerakeun, lamun di pramuka aya susur goa, kuana dikembangkeun susur lorong kampung. Susur goa mah pae guha, najan pikasieuneun kudu wani. Di antarana sok susur lorong masyarakat. Pikasieuneun nyararekan diajak subuh, ajakan ke pramuka, ke masjid, itu pengembangan dari susur goa kepada gerakan pramuka. Mas, aya niat urang berpramuka jeung anak. Selama manis can dewasa Anda bukan pramuka. Sanajan Anda kiai haji, kelakuan jebret-jebret, jegar-jegur ka batur, ieu jelema can pernah dididik pandu. Ai pandu teh memandu. Lawanna pandir belek. Yeut jalan kalah pake trok tit gerak paralok. Deprek dititah tali temali kalakah pagujud, tali temali teh silaturahmi, ditalikeun ka dia, talikeun ka dia, talikeun ka dia, loba sobat di mana-mana. Tah ngajajar di hareup ge eta mualim jejen tah tuanian make pramuka buntung ning tuh make jas dewe nama luarna ayeuna ge keur diarupayakeun tah. Cenah mah keur diusulkeun hayang menang penghargaan tertinggi cenah. Ah, mana dihargaan mah teu dihargaan paduli gawe. Hayo kasep lengan hayu he tiap nu eueuhna otak maneh salah batur. Maneh teh jadi naon hirup. Baik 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 baik. Yo. Jadi jelema mukmin nu bener mah lain loba menta ka Gusti teh, lain loba nagih ka Gusti teh. Loba muji, muji nu dimaksud lain alhamdulillah, sebutlah sifat-sifat dia. Jelema mah sok loba sifat teu akur jeung ngaranna. Coba ngomong. Jelema mah sok boga ngaran teu akur jeung sifatna. Ari Allah mah sakabeh ngaran akur jeung sifatna. Mantak ulah disebutkeun asma Allah ngan 89. Asma Allah mah tayabing bilanganana, sabab sabing bilangan sifat Allah. Ari sifat Allah teh kulliyun ghairu mutanahiyah, ceuk elmu mantek. Hiji keneran eueuh tungtungna. Si jejen diajar ngolah diri boro-boro kunu 1000 kunu 4000 boro-boro kunu asma 100000 ku genep pe heula anam. Yeuh nu keur di eta ku anak tulis cuk sanajan can aya na laptop maneh tong bengong. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Khaliq. Ya Razzaqu ya Qarib. Ya Mumit ya Hasib. La ilaha illallah. Tuturkeun kuring bareng we. Lalaunan heula di dinya tong katarik teu. Dagas timu ti kamari ieu ge, tapi coba tempo engke.
tembus rasa. Rasa Allah cek uap. Lain perlu ceri cengeng kesenian. Ceri cengeng kesenian sapoeun. Sukan geus ngaco deui. Tapi hayu bager cerik makrifat. Lain seni. Iski dengan segala kelebihannya. Kang Ari ginanyar jujur, sebenarnya belum spiritual, baru gerbang spiritual. Ketuk pintu aja dulu. Upami tos talkin ku torikat musal salah, neme salira lebet karena perjalanan spiritual. Ya, diurangan spiritual itu kalau kadukun. Ngaco ayana. Ya Allah, ya Khaliq, ya Razzaqu, ya Qarib, ya Mumit, ya Hasib, la ilaha illallah, breng breng. Ya Allah, ya Khaliq, tong dipanjangkeun Khaliq, tong kitu Khaliq. Ya Allah, ya Khaliq, ya Razzaqu, ya Qarib, ya Mumit, ya Hasib, la ilaha illallah. Lanjut tanpa saya. Nada belum kompak, nada enggak apa-apa, kompakan. Anda diam, saya bicara. Seni ini seni. Harus masuk secara lembut pada otak Anda. Ya Allah, ya Khaliq, Khaliq. Ya Razzaqu, ya Qarib, ya Mumit, ya Hasib, la ilaha illallah. Prong. Ya Allah, ya Khaliq, ya Razzaqu, ya Qarib, ya Mumit, ya Hasib, la ilaha illallah. Gaya terkehanap. La illallah. Ya Allah, ya Khaliq, ya Razzaq maki alif, ya Qarib, Razzaq maki alif, ya Mumit, ya Hasib, la ilaha illallah. Bermainlah dengan enam ini dulu. Kali macam bermain sama kurang enak ya. Artinya kita kelas main-main. Kahiji ya Allah, asma gedugan anu nyakup sakabeh asma. Mun mana nyebut bismillah lain hiji. Sakabeh asma anu jutaan kabawa kabeh. Itu Allahumma akrabul ma'arif asalna tina al-ilah. Al-ilah al-panambah, i-panambah asalna laha, laha artina samar. Datnu maha samar. Ya Khaliq, sang maha pencipta. Mualaya diri orang muntah diciptakan ku Gusti. Mualaya tetangkalan, mualaya bumi, mualaya panan poe. Mualaya bulan bintang, mualaya udara keur ngamakan, mualaya cai, mualaya sangu, mualaya bubuahan, mun anjeunna teu nyiptakeun. Ngaji diri, bebeskeun diri kana Khaliq. Aye geus diciptakeun jadi manusia geuning hirup di alam dunia teh perlu bakal. Lapar butuh kadaharan, dahaga butuh inuman, cicing butuh perumahan, bodoh butuh pendidikan, kacau butuh keamanan, poek butuh penerangan. Betapa banyak kebutuhan. Dialah Razzaq, sumber segala yang manfaat. Razzaq rizki lainu didaang wae. Lamun disebutkan rizki nu didaang mobil lain rizki. Di mana jelema nalon mobil? Ulah sok ngabobodoh maneh hirup sia. Cok. Jelema nu ma'rifat tara ngalobakeun menta, leuwih ngalobakeun muji. Muji teh leuwih ti menta. Nalika sopan,
kecuali mujina basa basi. Cing teka ngageder, hati mana yang ngageder? Sok esok kusorangan ina, tong lala joana, bari nempok pekwae, sok bari samungkeun. Ya Allah, etama asma induk, sadaya jutaan miliaran sifat Allah asma Allah dicakup kula pada Allah. Matak bismillah jadi rukun sholat. Ya Khaliq, asma sentral, lapis dua di bawah Allah Khaliq, pencipta, musawwir asupana Khaliq, badi asupana Khaliq, badi. Tak kuring tata jeung Kang Adat jeung barudak babakan situ, make celempung, lukiat, kecelempung, make. Make alat seni nu tina awit ya. Pemplang pengpling mongpang pengpang pengpleng. Ya Allah, ya Khaliq. Engko kemplang kemplung bari leweh ka. Khaliq, Khaliq. Diri abdi diholok, diholak, diciptakeun. Abdi teh meunang Gusti, abdi teh meunang Gusti. Kalau kita punya uang 100 ribu pemberian si Udin, kenapa enggak menyebut engkau yang memberi ini Din, engkau yang memberi ini Din, engkau yang memberi ini Din, engkau gitu. Terus nyambung tapi ka cek Gusti can ngerenyet deui, can ngerenyet deui, can nyambung ka aing terus engke kerasa dina hati sel bisa maneh bisa tong lalajo batur ayeuna ayeuna pe keur praktek hikam nomor saki rugi anda ngaji hikam dina grog ngan ukur lalajo jeung jejer tibang ngeusian beuteung. Iya na nu kudu beuna. Ya ya Khaliq, heger musukana. Pek sawareh geus asup tuh, sawareh encan kene. Sawareh culang cileung kene, teu pati ngarti tugas. Hayo. Asma Allah lelepkeun kana. Hayo, hayo tapakura. Ya Allah, ya Khaliq, Khaliq. Ya Razzaq. Mobil mana, imah mana, sorban mana, sepatu, kolor, senal, jugil cehil, sekecil apapun, korek api, lap butut di imah mana, ya rojak cuka be, narek di mana mana boga, menang muli abdi wa, naon, lap, ay lap te naon, tina lawon, ay lawon tina naon, tina tatangkalan, tatangkalan di mana, tina tanah hari tanah, tina Nur Muhammad, Nur Muhammad, tina Nur Jamalillah, Gusti, lap tening nu Gusti, sanes nu abdi, ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq. Gelas butut, piring pepes, lomari dobol di iman kurang dihina teh, panjatin nu abdi Gusti, ning sanes nu abdi, ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq. Pantas nu maha tadi bikin kasih ya dan umurah tadi hargaan ku silai sok kumaneh ku sok ayo ayo silakan sekarang da Allah mata nunutan di kamariga muka di kamariga dan maneh yang nutup sorangan da legen da siapa yang jadi Fir'aun hirupna wah gestina ya Razzaq rek di kamanakan urang kana ya koribkan. Ngajeroan doi kana ya korib digalentor patangkep-tangkep diciuman diledotan ya korib ya korib lain kesenian daing malain tukang seni di bidang nukil lain cara dikir batur na TV hayang kaji lain aing akhirnya jelma maripat nih make hikam Ibni Athaillah level internasional. Hayof cu. Sok lelepkeun ayeuna kumaneh. Korib, korib. Aing manawi teh abdi teh teu ningal ka Gusti teh, pedah Gustina nyumput ce Gusti, lain aing mah leuwih deket batan mata sia. Sia teh neuleu ka aing, aing mah leuwih deket batan mata sia. Peureumkeun panon euy. Daek mah, daek ai hayang bodo teuing mamaneh. Sia mah teu ngala duit kikianana ge, teh hayang dibayar henteu.
nyah ka maneh dek ka ngarah teh jadi ustad murahan hirup merek badag Mercedes mesin-mesin beca sia paingan kurang hal tong poho di dunia teh bakal pinah lain ngesan pinah ya mumit ya mumit si abdi nu gagah si abdi nu capetang telin rek dicabut nyawana dijolopongkeun eueuh nyawaan pamajikan ditinggalkeun harta bana ditinggalkeun imah lega ditinggalkeun ngan 2 meter kali 1 meter di jero kubur sorangan rup ku padung rap kul mah asup kana liang kubur kulit beak dihakan bilatung daging beak dihakan cacing tinggal tulang taleng anu aya irung mancung sia leungit kagagahan sia leungit kumis badag sia leungit sarjana sia leungit kaulamaan sia leungit sorban gober teu dibawa mana legeg sia di dunia mana yureg sia mumit ya mumit mangga Gusti bade ayeuna ge mangga manolak abdi mah Gusti mangga abdi calikna kursi gulipakeun mangga Gusti mangga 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 tah ya mumit kos pemain bola wasit ngolomoh piriwit teh pandunang tukeun waktuna si eta aduh gelajar hayang menang Aisyah maina tolol ulangan laguan Israfil kiamat wai Israfil kiamat awal Israfil teh kiamat awal Israfil kiamat badam aipanya teh maot teh ngese maot ya hasib aipanya teh denyut jantung teh diitung napas teh diitung aipanya teh biasa panon teh diitung aipanya teh cantel hiji teh diitung boro-boro imah badag duit loba pangkat luhur saudaraku apapun pemberian Allah kepadamu gigimu akan diperhitungkan telingamu hidungmu semua hasib hasib ya hasib ya hasib mangga Gusti etang we Gusti abdi di restoran barang dahar sakarepna ai paya teh moal dieta. Gusti geni. Nyanak jugil ceuhil ge ditu. Diuk ge dipajek. Bada taing kumaha maneh teu berkepentingan. Moal action-actionan. Mata ngahaja ngabebaskeun biaya ge. Ngarah teu kacampuran hate aingna. Ngarah teu hayang kacampuran hayang dibere kumaneh ngarah teu hayang sohor dewekna dek naon sohor-sohor sohor ngaran buktina jinah sia sohor ngaran buktina nyanung sia halal-halal sunah rasul lain sunah rasul sahwat sia La ilaha illallah ya Allah ya Khaliq ya Razzaq ya Qarib ya Mumit ya Hasib la ilaha illallah guru jemput roh abdi guru kokosok dan abdi teu mampu ngeser guru ya Allah, ya Qoli, ya Razzaq, ya Qori, ya Mumin, ya Hasib, la ilaha illallah. Harap tukang katuh kenca, luhur hanap luar jero di bulan ku Gusti Allah harap tukang katuh kenca luhur luar jero di bulan ku Gusti Allah la ilaha
Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Eta latihan leuleutikanna bieu mah. Kemahen sing seubeuh kumaneh ku sorat. Salamegeun Allah teh kumaneh. Hayo he, abdi miskin, teu boga itu, teu boga ieu. Boga Allah. Kumaha ngalawan kafir teu boga bedilna, teu boga nuklirna. Boga Allah. Nabi Musa teh hayo he mikiran kumaha kumaha cara Firaun kumaha pan eta iteuk dibabawa da boga Allah. Bijil deui bangunna yeuh pejuang-pejuang murni sugan. Agul ku Mekah ai marukan Mekah lain Jampang. Pajampangan Mekah teh cuk kampung bau lisung manusaan da hese hirup. Rameso teh geus digedig we ku Nabi Ismail, bijil cai aya Zamzam. Paduli teuing lembur nagrog daerah kieu patut bating bijil ti dieu kenu. Maneh aing mah pelayan aya lain guru lain. Bosen deh ka jadi guru, jadi mubalik geus bosen, dipuji geus bosen. Ka Mekah moal aing nyebut bosen mah geus seubeuh. Hei kadinya ku sorangan salawegkeun pangeran teh ku silaik galentor kumaneh babacaan teh taralang torolong hayo we hayang dikulian wae tong hayang dikulian wae atuh nya ulah jadi pakuli genep sikir we bieu asma dipangmilihkeun ku anak ti antara sekian ribu da anak mah nu sarebu nya da anak mah nyieunan asma dibere wewenang ku Gusti ku dibejakeun mah dek. Dek hayang asma naha oleh. Ya. Da paham sifatna. Pan geus ulin ka lautanana. Sakali-kalian sanajan can bisa teuleum sanyana ge. Tukungsi-kungsi nyaho jerona lautan ilmu Allah teh euy. Ya. Cek ana ge ana mah lain. Tong diharapkeun anak anu nu bakal jadi warasatul anbiya ana mah sebutlah budak angon anu mangih onderdil balatak sisi jalan dikumpulkeun deui ku aing bikeun teh ka mane ngarah etana ana daek sote nyieun kegiatan kieu lain hayang carobatur loba pengikut uang mitah ngeta saanu beres pasaran meuli sawah ladang pasaran hegae halal batur kitu mah kitu e batur mah da pangarahanna ge ti ka dinya meureun. Ya orang lain kadinya jang. Tak tanyakan ke ajengan Nurdin. Dalam rangka khidmat ka guru. Alhamdulillah. Teu pernah teu wani teuing ngunghak ngadu tak-tak jeung guru. Teu pernah. Tuh ama. Mulih ti Mekah mawa kitab. At-Thoriqus Sawiyyah. At-Thoriqatus Sawiyyah. Can aya di Indonesia. Jeung minyak na jeung naon. Keureu bukeun. Tah keur ujang. Itu guru teh sih beli hatena guru. Ai salah mah pasti loba ka guru cing minang eta hampura. Ai ka guru cing minang eta hampura sebab moal saimbang. Ilmu nu dipaparinkeun ku anyana ka urang jeung pamulang tarima urang naon saimbang. Sahurup sarbu dirham. Ana dipapatahan ku guru sakuran sabaraha juta huruf mun kali sarbu dirham. Harta anak muamah dipake mayar patiha-patiha aja. Lamun teu buru mentah hampura. Anu jadi guru mentak sok solonong. Ambutan abdi bisi belegu. Joledar kan jadi guru. Tempatkeun diri urang na dampal sampean guru. Salihot masih gabelet. Dia teh cepat taklid teresep. Nanti kitu. Nu jadi Muhammadiyah teresep. KNU anu sok hormat ka guru. Guru na nipu. Eta. Ai dihormat teh kalah ninjak ulu. Lain dididik urang teh digedekeun lain eta nu jadi batur tersep teh dibejakeun. Tos pindah kana hikmah saja. Keun bae teh tamat. Da bieu ge geus tamat. Apan tadi geus ditebutkeun akhirat akrabu minal masafa. Akhirat anu dibedol ku urang. Sanajan perjalanan can nepi itu anu ditarik.
Kunaon dina film sok aya jelema bisa lompat tarik, lain lompat tarik lempang biasa ngan kamera anu dilompatkeun. Ceuk urang mun nyerepet eta pendekar. Nyerepet naon pedut? Nu digancangkeun mah kamera. Urang cikian ka Allah. Engke Gusti rek kumaha ka maneh nyerepetna teu ngan mah teu nyaho. Tarasakeun ku sorangan. Beuli e kumaha. Barangna geus dibikeun ku anak ka dieu. Top tah. Beuli kumaha. Pan urang aya dina ilmu jawara pan sok kitu. Lu jual gua beli. Allah ngajual, ngajual masihkeun. Beuli ku urang. Keun bae lain ulama ge daripada ulama jago ngaji tapi makrifatna kosong. Mending keneh jago ngaji makrifat aya pan nomor hijina. Ngan ieu mah lamun kudu-kudu teuing milih da maneh jago ngaji pimanaeun atuh. Geus kolot waktu geus beak biaya eueuh. Atuh ieu cokot. Cara parasunan baheula, cara pasukan Badar. Bareto naon senjatana? Bedog rompang. Naon baju besi, baju perangna? Kardus, wadah sampah. Teu boga baju pisan daripada gumal gamel katembong. Tapi kunaon eta pedang rompang? Bisa ngelehkeun pedang baja kafir. Apan kumaripat? Dibaca na Quran na surat naon teh istas tagi sunat ya cek Gusti atau Gusti teh pan Gusti gaduh malaikat teh miliaran triliunan ribuan kali lipat ti jumlah manusia sakitu teh can nyieun deui nyieun jelema marada tanggal Cimani diproses aya waktu 8 bulan nyieun malaikat mah teu hese cek Gusti kun sajuta sajuta kun samiliar samiliar ya Gusti ada malaikat cara perang Badar cek Gusti turun 1000 turun 1000 pasukan kafir 1000 tuk tak lain gelut jeung sahabat gelut jeung malaikat loba sahabat teu kabagian ngadek ha itu kumaha geus beres di perang teh nah eta teh dong hey. Lamun Allah nu eta harita keur perang Badar ayeuna geus ganti umpamana cara presiden Allah periode ka 10 kitu nyebutna rek edan mah pek wae maneh ngelehan aya Allah teu ganti atuh ulang deui we kitukituan syaratna tong sok loba cetak hirupna tong sok loba teu ngecebrek nyalahkeun itu nyalahkeun ieu salahkeun diri. Coba engke bijil teuing rek kumaha teh si ayah kemarin ngomong si ayah ngomong lain urang padahal teuing maneh incu pamijahan inget teu nyaho si Uwan ngomong inget teu nyaho tidak pernah saya hadirin ketahuilah saya ini adalah naon adalah sejian butut goblok kitu we ngesir ternyata ku Gusti dasar bikin urang kitu samikin diangkat ku Allah mah mantawa doa. Lain jajan tawadu, henteu. Tapi anak nyaho, tawadu teh penting. Anak kudu diajar. Jangan pernah merasa, aku sudah tawadu, takabur teh. Bahasana, hayang diajar atawa keur diajar. Paham? Gerahek maneke. Lain aku, tong dihayang-hayang. Terus ya terus. Engke anak, ada yang beja. Nyaho-nyaho mana? Diangkat anu. Hari teu kunaon? Heuteuing teu nyaho. Pigawean di pamarentahan saabreg-abreg. Pigawean di ulama saabreg-abreg. Lanjut. Hayang kancang genjuk. Laisal muhibbu alladzi yarju min mahbubi. Lain jelema cinta. Lamun cinta ka batur ngenta imalan. Cara tadi teh nganjang ka kabogoh diitung. Ieu mawa moci tiludus, mawa anu tiludus. Wayahna e bayarnya ku teu dinya. Mun teu dibayar rek bawa balik deui atuh lain cinta kitu. Ka Allah nginta kulian atuh lain cinta maneh. Nginta kulian mah kuli. Kalau kamu minta imbalan dari Allah, maka kamu adalah pegawai. Bukan cinta, cinta mah tanpa hitungan.
Au yatlubu minhu ghoradun. Belum. Cek bapak diisarahan. Bapak isarah kia maneh maju. Belum. Bener. Teu salah maneh. Bapak nu ngahuleng heula. Aya omongkeunan penting. Punten. Si Ramses II alias Firaun 18 nu ngamusuhan Nabi Musa gangas. Gangas moal aya. Wanieun maehan orok lalaki sanagara. Sanajan di daerah sejen aya nu ngaku Tuhan teu kitu-kitu teuing. Si Ramses teh budakna ye, jelemana ieu asli melain foto di jieun-jieun pan anak ka ditu. Pang awet-awet najasan si ieu sabab janji Allah na Quran. Sia ku aing rek diawetkeun keur jadi ibroh ka manusa-manusa sanggeus sia. Kunu teu diajar hikam, teu diajar tasawuf, Firaun teh jelema belegung pika ijideun. Kunu diajar hikam mah Firaun teh jadi ibroh, uing teh kos maneh kalakuan. Mung jadi anak buah Firaun tapi rumasa. Karumasaan karasaan tadi nu mah. Salah satu caritana meunang ngimpi yen bakal aya pamuda yang menghancurkan kerajaannya. Dari mimpi itulah dia memutuskan memanggil seluruh jenderal, bunuh semua anak laki-laki. Sehebat-hebat kekuasaan si Firaun. Firaun lain ngaran jabatan, Firaun teh raja, ngaranna mah Ramses. Sehebat-hebat si ieu moal sakaeuk ku Allah. Manehna ngagunakeun taktik politik wa makaru. Allah wa makaro. Wa makaru, wa makaro Allah. Allah taktikna ngamunculkeun calon yang akan mengalahkan Firaun justru di lingkungannya sendiri. Yaitu pegawai dapur, pelayan. Pelayan istana. Da loba anu pura-pura iman ka si Firaun karena takut. Mentak tong sok disalahkeun. Lamun jelema ngahiji kelompok anu tong sok dituding. Termasuk saya. Lila dituding ku para kiai. Goreng. Sanges nenyo bae ngadeklarasikeun syariat Islam. Kakarek kabeh miris. Oh geuning kitu sih. Aik panya teh deket jeung bupati jeung nanaon teh rek mudag-mudag jabatan ketua dewan. Lain. Hamil geus mulai diincer ku intel-intel kelas di lingkungan istana sen hamil ya. Bebeja ka dunungan, ka Gusti, ka pangeran, kepada Tuhan. Tuhan manusia. Mohon izin, mohon cuti hamil. Moal di istana bilih ngaganggu bade di lembur we. Teuing ngomong kitu teuing henteu kan lamun kira-kira we cek otak kumaha mun anak si anak lalaki aku maha Tuhanku we prosesna kitu balik ke kalemur ka kaler mun teh mah ieu istana Firaun manehna di kaler ditu di lemur deukeut gunung dari situ ada bengawan Nil. Haji gae lah daripada di istana kurang gawe dah barayang bureuyeung kitu mun ceuk urang. Balik. Tapi kada poho siah mun lalaki ku yang dipaehan nya sadaya daya kumaha we. Da ngalawan mah di padaran harita ditu. Ieu teh Kang lain dongeng urang yang ngarepan situasi nu selalu kitu. Teu dilawan-lawaneun dilawan matak madarat. Pake jurus Musa kitu. Jurus Musa teh jurus, Ibrahim teh jurus taktik, strategi, rek jurus Yusuf rek dipake. Nu salawe teh eta euy, salawe jurus. Nu 25 teh dongeng hayo, pergi ngalah duit keur jatuh. Surudot bae wae. Tepati hayang sedina geura keur penuh perhatian.
kan baeda lain hayang disengserikeun sirudot sia oh nya Pak Kresna paham bahasa Sunda sedikit-sedikit ya, ya mohon maaf ya saya sering ke Sunda lagi ngom ya. Ah pulanglah bersama suami teh bersama teu nya di tuh di sok ngomong miheulaan teh salah teuing lah pokoknya balik ya heula balikan deui bisi ngawadul sina bohong cabut deui gancangan bahasa teh ragu-ragu tong sok hayoh dipatwakeun kabeh laras teh pangresep sarangnya naon cirina dari teteh nu mangul sepre ge salakina di kitab naon mangul sepre. Ya kiai di urang sok paling pinter ngareka-reka omongan kanu bodoh. Mun jajan ditanya, "Pak, sareng keke lanang dina kitabna anu can nyaho jeung jero ge?" Yang jelas dia pulang kampung, mudik. Cuti hamil. Burusut teh lahir jalu. Gitu keluar laki-laki. Waduh. Geus kieu. Ah. Ilham, lain otak, kolbu nu main. Kudu dikumahakeun. Tong loba teh ieu. Babaturan anak ka Mekah anggota DPRD Sukabumi, jago ieu. Datang ka ditu, kakarek nyahuan pentingna ieu. Moal disebut ngaranna. Anak mah diguguyonkeun keur ka Mekah taun 83 diguguyonkeun. Naon guguyonna? Disukan arek ka Arfah tawasul heula peutingna. Ori itu menak-menak Sukabumi anti tawasul pan pengikut anu-anu. Maledekna kana teh tawasul. Ka depohan ca tadi nya, indungna ngalahirkeun, ngan anak ngagaleong heula ka dinya Siti. Aya cagakan gitu caritana. Da ku Allah dikieukeun. Dilede si Anu nu kungsi jadi bupati maneh nating mana lah si Anu nyebut tengah mikin deket si Anu harita wakil bupati si Anu sekda si Anu mah kepala bapeda mal ku sabab pro na pro pemikiran Wahabi teh anu bekerja sama jeung Inggris teh tukang nyeceran baturnya nyalahkeun ngamusyrikeun batur. Tepuguhe anak tawasul hula peting teh tacing. Nah, ari isuk-isuk pengumuman teh pika sebelen deh. Pengumuman. Bis untuk maktab 24, kloter 26 sudah datang di depan hotel. Untuk rombongan 1, 2, 4, 5, 6 tilu diliwat. Kita rombongan uing. Teu ngomong kieu nasib, mung aing nyebut nasib da aing teu nyaholo ilmakun. Saya mah pang teuwani naon-naon ngomong nasib. Kecuali kira-kira kalbu nyamung kalau ilmakun, nasib euy. Nasib teh bagian. Kada urang sok kencang nasib. Penting nasib penting henteu. Hati-hati ngomong nasib ya. Kita ceroboh lu. Semakin punya modal kawan-kawan untuk mencemoohkan kami. Tusul. Sa hotel deh. Isi Pak Amir. 50 orang rombongan kami menyalahkan ketua rombongan si anggota DPRD. Sebab saya lakarom walakaru. Lain ketua rombongan, lain ketua regu. Mung tibarang ini tagi. Tong di jianan nahaon ima ka Mekah kakara. Oi. Tapi tetap kabeh ku sabab nu bisa bahasa Arab ana kiai ana pajengan kumaha ya kumaha ongko urang tawasul sore tapi buktina bos geuning eueuh leres tapi tong ngamek lakarom palakaru lain ketua rombongan lain ketua regu ngan ana ngabejaan rek main holo rek main hate rek main holo selamat stres mun rek main hate selamat pasrah. Tuh, geus beda itu. Kuduna batur was-was na hatena. Beusna memang eueuh tapi hati-hati ieu jelema tawasul ieu. Kuduna. Kusabab geus didoktrin tawasul teh najis,
haram, musyrik atau bukuh he mikir lebok sia tukang tawasul beusna eueuh mun siga siksa azab azabun alim. Tu dari kumaha itu diceritakan penting cerita nu kieu mah. Mantak kadé hanca poho. Ceng kadé tadi si gua ngomong naon? Ngalahirkeun nya teh kadinya heulanan. Yang di perean heula ieu ngaranna ariwayat ti riwayat. Riwayat dalam riwayat. Kabeneran rada akur. Anak diledek. Jam 10 pagi bis orang lain sudah datang dan merapat ke gerbang hotel. Kan lawang hotel. Bis rombongan 3, 10, 11, 11, 12, 12, 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5. Jam 5 karekaya bejana. Kang Maman ngomongkeun anana Maman Depag. Karena disebut tema Maman Depag ngumumkeun anana pake megapon. Bari rada guguyon deui da depan tersepen teh ka urang. Kang Sukabumi mah rada pemdana dikuasai kelompok itu kan. Lain salah itu aja Nurdin. Salah pihak urang teh ka tengah. Bola teh dicokot ku urang, dicokot batur. Hayu urang aya ku batur ulah ku urang teu bisa. Pan batur perlu bergulir pemerintahan. Urang mah kudu bisa. Ya, ulah cicing di luar pagar wae, di jero ulah ka bawah. Larut tapi tidak hanyut. Larut tapi ya mah larut henteu hanyut nangis. Ka bawah itu ceuregna. Lain bisa mewarnai tapi diwarnai dibalik ente. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman untuk rombongan 3 bis sudah ada tapi di bawah. Makasih, silakan. Duh, eta ngumumkeun. Kanyahuan campur sebelna ka aing. Tak kitu Kang, doktrin Wahabi mah. Hina WNU. Hina tukang ilah nu teu komo hikam. Kitab nangke kita berawek kieu rek kumaha. Da nyahona nu kitu kita berawek. Padahal cek ana salomari ditukerkan yang ieu mau dikeluarkeun. Ieu mah peta jelema. Itu mah pengetahuan hulu. Nah iya kita pusaka nama wayau. Datang lagi lain meli, lain niangan. Ditapaan hula. Puasa hula mang tahun-tahun. Kakarek datang. Mukio. Tak kita datang. Ha. Jam 5 kami turun dari Sib Amir dari Jabalnya di Gunung Nakahanap sabah bus deket Masjidil Haram. 10 menit kami turun. Kos nu camping tiani. Mau panci, mau naon. Bari kekelenak teh nyanyi kabeh wajar geus ku sabab teu katewak per huruf jadi anaknya metakeunana kitu teh ngomong narahaun teh aja lama 50 pan ngomong kabeh pan pas bebek ngabring wek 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 nepi kana beus hikam ye hikam. Dah hikam mah pengalaman, itu pengalaman. Hikam jainiah pek wae, hikam si jaja. Salahnya para sepuh ge garaduh lalakon di antawisna. Datang ka hanap nya geus aya beus ngajogrog hiji kloter sekian rombongan ketiga. Saya mulai teriak di situ. Assalamualaikum. Masawaku hadhihi lali hafidah. Mana supir bus ini? Urang ditu anak gancangan silaturahmi keur pening ngadat amek nyeri hate keuheul campur aduk tahan antes sebab naman ismu geman ana Yusuf ditanya ngaran paling resepen kan maulado paling resep ditanya anak urang Mesir jadi nyeun anak teh lain pagawean gampang ngurus naripu. Kalau orang bisa membesarkan anak, jago itu. Kudu apal budaya, apal puteran cekan aja. Kamauladuk setah na'am al-akbar, yang paling besar, alhamdulillah, tabib. Bapakna supir, anakna dokter. Beda di orang, mun bapak supir, anak kenek. Mun bapak badok, anak copet di orang. Tunya jadi seri mana, dan yang serikan mana, iya.
Pupurihun bapak kia nganukur jadi copet cing mana mau jadi garong gitu. Mual tamat mengaji hikam tu. Hiji wae bladan tadi. Gus kana Asmaul Husna anu jutaan huruf. Candai ieu cerita. Ieu teh Asmaul Husna diceritakeun ku anak teh. Praktek Asmaul Husna. Anta sabak bihamdillah. Ismak Zain. Indonesia masyugul anil mudarris. Apa kegiatan saya guru? Mudarrisu guru apa? Lughatul Arabiyah. Padahal dia mana one pikir tauhid. Kusabab itu orang Arab, cek orang Lughatul Arabiyah. Bihamdillah cek manehna. Akur oi baru bahasa Arab diajarkeun di negara manehnya atuhun manehna. Ulah poho cok gado. Masyaallah, masyaallah. Pangulah-ulahna ka urang ditu nyabak bujur, ngajak dubling. Lamun aya jelema di ngagokan tong di bujurna di kitu, huluna kitu kan di ditu. Cek urang, alhamdulillah sing faddal. Mangga. Karena diuk deket mimbar, imam rek naik karena mimbar ngahalangan. Hulu aing dikitukan, aing ngambak. Ingat kata imam Arab, ho. Nyeri hati kena dicapak bujur, tiba-tiba dicapak hulu. Saya dicapak hulu, mah hulu iya dah teas, he. Mual penyon, tapi diajak bujur mah. Liang tukang mana rek dicolok, dianggap. Tak kali di Arabnya. Lamun numpak mobil, kade, awewe dituna diharap. Supirnya sok pelegung. Urang mapan gitu, cek urang awewe dipayun menghormati. Beda deis ya, itu adat. Nges ditukang ke supirnya sok ngomekin spion, ngomekin iya, beri culak colek gitu. Belegung na orang ditu. Da enak, iya Abu Jahal te panjab regeng gitu. Lah dianggap suci Mekah tu. Nges iya maka cang cerita. Jangan itu kumaha cek pebaturan. Mangga naik tos sayogi. AC geus hirup, mesin geus hirup. Anananya, mata nadhab sawak. Kapan kita berangkat? Dahen. Sekarang kita berangkat. Jadi hikmahna tina dinya nyerita di pakohna ta pakohna ti isuk mula itu dibentur ku dijebean soal tawasul naon hikamna hikmahna beus batur nu geus hareupeun hotel halaman hotel lega pinuh ku mobil ribuan teu bisa bijil. Beus urang nu paneuri geus di jalan raya tinggal ini. Tak itu gawe Allah ucu. Ka jelema butut ya, komo ka maneh? Kemun geus jadi maneh ge. Tayana mah datah keneh. Kenal. Cekuring labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik. Teku ketua rombongan ah goreng sorana. Kurang ah. Innal hamda wa ni'mata lak wal mulk. Lamun urang ditu ngadenge nu talbiyah labbaik Allahumma labbaik tegas insyaallah luar Indonesia Iran, Irak, Mesir labbaik kalau nang arti teh tadi pan siap menghadap lamun ngadenge nu ngageber insyaallah tetangga labbaik Allahumma labbaik Indonesia tah da teu ngartieun naon ai labbaik teh pan dianggapna wiridan pembacaan aing nyaho kelemahan negara aing. Kudu di omean nyangan oge pakujud sampailah ke Arafah tenda-tenda masih kosong mafih wahid tidak ada satupun rombongan cekuring ka babaturan anu ngecebrek tekos meuri tadi heh cekuring wilujeng aden bade milih nu palih mana kakarek da ka ngomong kitu ai geus puguh geus bukti mah tah karomah guru mangga aden ka palih mana nuhun ajengan. Bisa rek ngecebrek deui ka aing gitu. Bisa hayang nyaho buah shalawat sia peuting tadi. Tawasulan teh tah ieu, semuhna cenah. Jam 2 nembe sarumping rencang-rencang. Malahanan ketua rombongan beus anu mah muncrut dina mobil modol. Eueuh jangan tong kitu. Atuh. Tokoh gede modal. Aja nantong gitu kena ada gas mawat muka dihampura. Nunggal ledek teh kena tawasul. Modal. Nggak singkat cerita lah. Pinah ti Arafah kamina gas gitu dari wae. Orang-orang cerdas sebab di sininya pejabat.
jam 8 sudah berangkat pakai bis ke Mina. Pemancikan uing gering cara tadi isuk pemancikan uing gering bawa ke dokter balik deh gitu teh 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 sok terpuguh gitu teh teh penyakitna teh boga teuing meureun tina dikir sok dikumat gitu dulur pruk cukuring teh barang dahar pan teu akur nginum loba make es lauk diasakan anak kos lauk modar cukurang jeceng rasaan. Pan urang mah kudu make pes moal. Ngajepat di luar. Jam 1 malam tena geus dibongkar, sudah dibongkar. Kami belum bisa berangkat, istri saya sakit. Saya bertanya pada kawan-kawan. Kawan-kawan berangkatlah pakai bis yang ada. Biar saya pakai taksi saja, saya bisa ngomong kok. Tenda sudah dibongkar. Ah moal cenah ajengan. Meureun inget pengalaman teh. Bos ke saya ge aremungan ini. Kuana ditanya, sabara urang ieu can init? Janten 3 lipet cen ajengan. 150 jadi 3 rombongan. Nu anti tawasul ge jadi mungeun init. Meureun. Aisyah cinta ku tarolol jadi jelema teh ngadadago aing nu gering sagala rupa mah gering. Ini teh heula. Moal watos ka ajengan nyih watos nyih. Hingga nyaho cek sana mana teko mana teko ya saksina anggota DPRD tokoh kungsi jadi ketua ulah sia teh ngan moal disebutna eta nu dina gambar jeung gubernur teh belah sisi budakna si eta teu ngesel hayang teh monggeun eta monggeun atuh deh nang naon hey hikam ye tina Asmaul Husna tadi tanepan dieu tah eta mah tengah nu sore bawa bub nu kamari yang Pak Bupati nu kamari gubernur eta mah piraku teu wawuh sugan nu tukang ngaulaan santri teh aneh heuh ta ieu nu ieu tukang ngaulaan maneh nya si Jejen eta Mustofa tua baj hey cuk manehna jangan kumaha urang maha we akang mau ka berangkat teh jangan teh acan mah entong di dinya we. Lain ai teko mana teko? Tos teh aya cayan ajeunan keuna ka dieu keun teko. Jadi ngawarok ka aing, ditanyakeun teko bisi rek dijampe mun teko narek ngapung make teko sia. Jadi teko Aladin. Lain lampu Aladin meureun kira-kira padahal arek ngahibur maneh. Ini tinggalin pemajikan gering, urang sorangan ge gering, mending sholawatan, aing kitimplingan make teko, tenda geus dibongkar, sholatullah, ding ding tak ding ding empat, tukang dulang tiati dia napa, anu mah hiji teko, sada tiluan bisa, tak ding ding tak ding empat dung ding ding ding, ala Yasin Habibillah tak tak neng tek neng deng tek tek salatullah padahal bari robito kadang-kadang tukang dikir manukieu na mah pe kasebeleun ieu nu maen diajar oh ajengan mah cenah kalah kitimplingan heuh kitimplingan siap teh teu nyahoan gawe jero sia teh mah geus ah cenah salawatan teh sakitu we teu dibantuan ku sia tersep ah. Pih, kan itu pih, kang, kan itu kang, si Eto. Belenyum. Ajengan, ayah bos dua, ajengan. Nintah, ayah. Panheset tadi rumah. Naik, naik. Nu hiji urut urang Iran, nu awah luhuran tia. Pan urang Iran mah kitu ilmu ihram na. Ay urang mah nyai naik, bos mah kebaya luhur nama. Ngan ulah sate didudukui, atau make payung. Urang Iran, ulah yang menghalangan ke langit. Muntak bos na coplok, luhur na kabeh. Ayo bos pendek, ayo luhuran, bos panjang gue luhuran. 150 orang di dua bos kun, naik termasuk beliau-beliau sawareh nama naik di luhur. Muzdalifah, Muzdalifah, Muzdalifah. Cek supir. Ma menit lain agul. Allah nyaksian. Mudah-mudahan teka campuran somong ya. Dohirna agungna dikir agungna Asmaul Husna
Muzdalifah, Muzdalifah, mulung batu. Kada pahili jeung teh onta. Hanya hoan aya lain batu mah. Teuas dikitukeun rada eta. Beye. Tong dipake maledog du kitu. Ah, dasar mau balik ge ngomong teh aya we. Serius. Naik deui. Tahadus binikmat. 20 menit kurang, 15 menit lebih. Muna, muna, muna. Mina, mina, mina. Kira-kira cek ana nu bodoh. Tong dipercaya, tong dipercaya. Mungkin bohong. Begitu.